Eta geus mudal. Wih, jaya jelema di dieu. Wah, aing tunggul meureun jelema. Salam. Salam. Ya marana bae karak manggih aing. Anjing Di bae. Di bae jajong bae lah. Ieu mah anu ngiruyuk ka tubuh teh urang lain. Iya bener. Ya boloon lah aing keur wayahna ngeunah-ngeunah. Pan aing gak nyaho. Atuh pan ci aing geus bebeja meureun. Atuh sih naon ngising diruyuk di. Pan aing budak anu maling. Nya maling jago meureun tuh ngawa. Boloon lah. Bak paling galangana. Atuh beak kabeh eta meureun saturuy nya. Cau meureun saturuy. Aju kumaha ieu? Siap. Hah? Aju kumaha ieu? Aing rek ngomong. Aya acara naon ieu penting ieu? Cara bisnis. Wis, bisnis naon? Bisnis naon? Bisnis kah? Poho aing. Bisnis naon tuh di? Coba ajak-ajak aing tuh ih. Bedul. Di jauh. Kamari ge. Kakak ieu aing nyelap. Ini jauh cuman heula. Bolong tuh. Gini. Sama hayangeun meureun. Aing serabutan. Oh iya, oh. Aju kumaha ieu? Eueuh acara newak deui yeuh. Tapi aing nempo beungeut bedul mirip dong sih deh. Nah, kosnya ieu mirip tah, teu jauh. Aing tadi cenah mirip sia nu mah nu bener ih. Nah, geus tuh mirip kopi bae tuh kopinya. Oh, kopi. Wih, ieu mah bocor rasanya dulu tuh tadi mah bakena dulu di. Kata-kata sia. Si mana sih ya? Mana kiamat? Tuh aing papakan ki bae aing kos ki bae kitu aing mah ieu. Kita jadi pengejeknya di dua hajatnya. Oh, aing keur mah di masih Asep tuh. Batik 15.000 ya ampun aing ya. Macam dua meureun sia mah. Eh. Kada ngomong-ngomong, ieu budak aya nu ronda eueuh. Teu nyaho aing ge. Coba tempo yuk. Emang ajak main pinggir jalan oke? Oh, oke siap. Aing bukan anak buah. Buah lawan jasa. Oh, kudu talian. Wah nubruk anu ngising keur maling. Kamari sa nubruk pan. Malah beungeut hejo pan nu ditubruk. Di sate ieu. Ieu. Anyar di ieu. Oh, anyar di ieu mah. Oh, ayo anu naon karah? Eh, nu buka kebon gede teh ieu di mana ieu? Oh, nu paling keur di paling. Jadi RT mah. Ih, sibuk main HP bae budak. Woi, geus. Mau bisa diganggu nya nama. Lah, elo ronda, kopi rokok sih tuh. Tuh, si atas, si atas. Jadi pangejek. Ngomong aing kenok be. Kenok yuk. Ayo sep sia. Kamana? Bae. Ieu aing geus mawa. Tuh, geus mau kopi si RT. Kamana? Ronda. Newak bedul. Deung HP-na, deung heula. Maehan gitu tah. Contohan ku aing ada dijual ku aing. Aduh, aya kan jadi tuh ulah dijual kilo we. Kedeung, kedeung kieu. Newak bedul sia. Kemari nya salah newak. Oh, kamari aing newak anu beungeutna hejo, bukna koneng. Sama deh eta kok ini. Nyaho teh jago. Teu nyaho aing ge buku. Tapi ngepet bro. Heeh, heeh. Nah. Mantap, lu masak. Nah, canggih ya. Iya, saya gabung di dieu. Ambe doang ini. Beunang pokona mah. Kan kemarin budak dua doang. Wah, newak newak ieu keur ngising maling. Emang bisa gitu ya? Woi, woi, naon ieu? Bisa ieu. Sapa main ya? Bisa. Sarua ieu. Kok bukan teh? Daduk, daduk, daduk. Kos ieu amat. Yuk tah. Kos bawa. Bubur. Geus ah, geus da diuk pokona mah. Coba ngomong lo diuk lah. Woi, aing cangkeul aing diuk. Beungeut udah pingin. Eh. Tah, kopi rokok tah. Mantap lah ieu mah. Geus kori keur berangkat itu, paling dibagi grup tapi na Ede, Eka, C2-an. Sing dua-dua ieu mah lah. Asep jeung Wandi. Ul, jeung Galer. Kamana kamana ya? Aing SD ieu. Aing sih udah amat, bodo amat di. Oh, ini aing RT lah. Oh, itu. Kira lamun geus beunang, belokeun aing nya. Woi, teh kamarana? Sia ieu ngomong lah di. Nah, enggak aing bagus kemana ya? Aing leungit ieu. Buah anak buah arenan kabeh. Wih, nggak share teh mah dulu, video. Bukan ya, RT dulu lah. Jadi lah, kita mau aing lah. Nah, kurang bagi bae nya. Si anak ka ditutup, Wandi beda nu ngeunah. Aya panganten anyar sebenarnya ngintip. Naon nu ngeunah ye? Atuh ngintip lah bego. Kayak ieu, budak duaan ka ditutup. Duyuk. Oh, aing tak asep ka ditu. Ayo geus lah bubar, bubar, ayo. Honda araya eueuh nya. Jalan yeuh, rubahna yeuh. Saha nu neuneun gantar di dieu? Goblok, sok apa kere non gantar. Ah moal lah isu tah mah. Ayo lah nu ronda. Ya mudi euy. Jeung modal kawin. Ayo, balik lah. Sama dia lah. Oh, tapi budak kumaha eta kabarna duaan? Dah kayak kumpul di dieu lah. Aing bisa aing ngopi teu kuat ieu. Si RT HS Sungut mah. aing geus hasum. Wih, itu bedul lain tuh. Lain eta mah kotok aing blon. Pacar aing bedul gitu soalnya mirip dong. Dong banget sia dia tuh lain kurapan. Sia lo di. Harus kira si Kotok RT aing sama. Wah lumayan tadi mangga super imahnya. Aing meureun lah pan. Dogan eta. Geus ieu di pogoran bae boloon. Aing mah kos kitu pan. Ayo lah geus lah mending balik deui urang ka ditu. Terus lah, ulun naon di dieu. Ini naon ih. Pan ieu plastik asoy. Ih, ngomong sia. Ngeunaan oke ieu adem bolu. Wih, naon? Kacang kudu. Kerja amis ya. Benar sia. Wah, aing itu biasa bakul. Dih, bener sia. Ji bener lah itu bohong aing pernah aja sabakul. Bek aing, bek Alah tuh alah ayo alah. Itu aing tuh kuy. Nah, Gimana Del? Penting lah ya. Ih, naon ieu mah tutut. Ini ya. Mana? Wih, ieu masak ieu lain di. Oh ya, sak. Bon. Kena irung aing. Asup ka jero. Wih, mirip tanasnya. Heeh. Makan ya? Ya sialan lah. Aing tadi geus kan kemari. Oh, sia bohong ya. Oh, bener. Amis tuh. Amis ya kos beget aing. Coba. Blon sia nipu aing. Ah, sedek we di buku aing. Boloon sia mah. Pahit tasa dong banget ya. Makan iya. Embung nih, geus dipikir. Ka mana? Jonggol. Ayo tuh. Wih, bedul lah, lah. Wih, wih. Wih, bedul sama. Warna lain deui. Anu kemarin mah hideung. Bedul lain, Blon. Iya kan bedul gitu. Poho aing. Tolol ya. Aing lupa ingatan pan aing. Heeh. Tapi teu ingat ka cewek mah. Truk sih mah. Iya, evakuan. Pak. Duh, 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 evakuan, evakuan. Lihat, lihat. Duh, ieu mah evakuan meureun. Goblok eta lembaga ieu mah nandan paku digigir. Nah. Wih. Weh, naon? Bedul. Tuh. Tuh, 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 tuh. Mana? Tuh. Masih. Tuh. Oh, jelas tuh. Mana? Siap, ku siapa kajian aing nanti sih dan. Itu tuh. Mana? Itu tuh di pojok tuh. Bedul. Bukan sih. Tuh. Minta kajangan. Ini sepolon. Woi, sini mana sih? Sini mana bego sih? Ih. Bolon. Aing bedul geus ya. Iya, memang bagus, lupa kan. Ayo, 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 ayo. Sini dong dirinya. Aing nanya ke budak lah. Bedul, dieu. Aduh, ya deh. Wih, kumaha itu benang-benang dia, manggil-manggil aduh. Teu nyaho aing ge. Bingung aing. Di RT kemarin lah ya. Teu nyaho aing ge. Tuh, mun teu beunang ngomong bae kitu urang bingung ka mana we teu beunang. Wih, kayak tuh lompatan tuh, arah ka dia itu, benang itunya. Belum meureun. Ih, tunggu si Ede. Si Ede. Wih, wih. Naon cu? Ayo bedul. Di mana? Pinggir jalan. Gede tuh. Gede lumayan gede. Iya, godag. Ayo, udah. Wih, tadi gini. Oh, iya. Ayo. Lagi, lagi, lagi. Orang lah. Tapi budak itu ribut-ribut melawannya, heuh nya. Waduh, woi. Aduh, itu. Omat aing mah radit ya mah. Gegeran bae kuat tubruk aing teh tadi. Ih, bedul. Nah, bedul di mana ayo? Iya, iya lain. Ayo, ayo, tarik. Lagi, lagi, lagi. Wih, aing bedul lah mah nya. Sama tuh. Wih, tuh. Mana budak? Sah budak. Kasihan gerobak budak ongkoh tolol. Ah, ayo budak mah. Atuh mana? Tukang tah budak tah. Ih, atuh cari cing bae lain ke dari ieu. Udah lah anjing tinggi. Ini strategi we kurang pencar. Pan kamari ge lolos belen. Nah, woi tah. Suaminya. Kakak, kakak, tunggu kak. Woi, woi. Aduh, woi. Woi. Tah, mana tah? Dek, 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 tah, dek, tah, dek, tah. Dek, jalan tah, bener tah. Dek, jalan dek. Woi, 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 menangnya, woi. Ya, menangnya. Woi, eta tah. Eta tah buru. Woi, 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 banget. Woi, banget. Woi, banget. Banget, banget. Samping, samping, samping. Bungket, weh. Bungket jamplon. Sia, beungeut kurang cekek ka Mas Pae. Ayo, eh, woi, woi. Lah, lah, lah. Woi, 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 woi. Iya, woi, main ah, berdua. Woi. Masih nongkrong di dinya. Aing jeung budak. Masa aing sorangan doang? Kaduaan tah jeung sia we nya. Buang sieun ngaju lepas. Oh geus sorangan be, buan meureun. Oh lah. Ayo urang ngagolkeun tah ayo. Aing mah budak mah nya. Tapi kalian kos tidak ngomong beunang gedenya aing mah leungit. Kirim lah. Woi, woi, aing. Aduh, kan si Ipan ieu. Tuh, pan RT kos ieu ngomong Sini, sini, sini. Nah, nah, balik. Hiji, dua tuh. Udah teh, udah teh, udah teh, udah teh. Eh, bedul lah ya. Bedul. Waduh. Berarti rahasia. Tuh, tuh. Kan bingung. Tadi ieu. Ih, budak tinggalkan aing bae ka mana yuk? Ayo guys lah. Aing acem teh. Naon sih? HSB ieu. Aing GSM teh. Mana? Bedul lah. Kan kemarin, Pak. Mana bedul nggak sih budak? Iya tadi mah bedul ieu. Iya, bedul tadi. Aduh, siaman. Mau jadi tunggu. Iya, jagaan aku kumaha tuh. Aing ngajagaan ieu. Aing GSM teh. Kade, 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 kade. Kade, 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 kade. Ayo, ayo. Woi, aing aing jagaan. Mung sih tengah jagaan teu ngarti. Bisa lepas kitu ngarti. Wah, si aing mah si aing capek-capek nih. Woi, aing jagaan. Aing jagaan sama kalian. Woi, gara-gara sia kabur tuh lah. Jangan sebener aing capek-capek. Salah.